Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tebang daun di sarang sim kulinya mang nanang boyoh ya. Urang naraskeun ngadongeng di nyata dina jejarah carita si Ujar dina lalakon si Topeng Maung mangga mitra. Mugia sok sanaos dongeng basa ajaan sing janten hiburan bae nya. Atuh saparus teh jang kolong ting kana waktu mitra urang sami-sami dangukeun kumaha terasna jejarah carita Wiujeung ngadangukeun. Prungga. Bener wae wanci isukan harita si Sujera jeung si Oheng teh manehna geus saged. Malahan mah geus bebejakan ujadi inung bapa. Ari si Oheng mah bebeja ka biju misi kitu nu jadi bapa. Dari si Ujer mah bebeja nya eta ka akina. Atuh ari geus bebeja mah bebeja na macan rek init bae da dagang. Ku kituna nu jadi kolotna teh teu curiga. Lamun si Ujer jeung si Oheng teh manehna teh erek ngobrot ngabri ke benteng pertahanan Pehosi atau company. Kami di keluarguan yang kusi tuan pan eteh. Anu kiwari mah geus jadi bibit terurujit. Anu ngakibatkan warga lembur loba nu katalang nasya. Malahan mah loba rahayat anu digawekan secara paksa. Malahan mah loba tak patani oge anu ditah melak bapelakan. Kawantu hasil napikan kepentingan eta para company baik. Hari tadi si Ujer jeung si Roheng ini dijabekeun aku. Penutupna kisamut anu manehna teh nyingilik-ngilik ka si Ujar naik ka mana cenah dat bae bet mawage molan sagala rupa kapalan ari rek init dagang ka juragan Dharma mah tara biasa mawage molan atuh harita teh akisamut teh manehna ukur cacarita dina jor hate ari nya rek ka mana da si Ujar teh oh rek init dagang tapi kapan biasa na mah tara mawage molan daun teh nyatana haunnya dina jero gembolan teh ai mawa lain direk dagang kitu jeung eta kisamut tapi mana teu mikir saterus ngoloyong asup deui ka imah sedengkeun anu keur di pikiranna mah nyaeta si Ujar jeung si Roheng kiwari geus kebat bae lumampah malahna kira-kira wanci pacat sabeu geus tepi ka sisi lembur. Rag atuh dua nanti ngaran pok barita si Ujar teh cacar ditujukeun ka si Roheng. Ah, urang teh geus tapi ka sisi lembur euy, Heng. Tah, kade sia maneh lamun engke geus ngambah ka lembur sejen, kudu bisa tanya nyamunikeun diri teh urang teh kudu pura-pura we dagang euy. Ulah nepikeun ka dicuriga, ulah nepikeun ka kanyahoan, ngarti maneh? Heueuh atuh, ngarti pisan atuh. Kapan sakumaha rancang urang atuh nya syukur we atuh ari ngarti mah tah ngan engke lamun geus tereh tepi ka lembur nya maksudna teh ka lembur lumuk matuhun eta si Tuhan panet anu aya benteng kapan di dinya teh tah urang teh ulah waka asup ka jero euy nah atuh kapan kuluna mah urang teh asup bae langsung ngobrol eta para company atuh. Ih, atuh ulah kagabah sia teh. Kapanan company teh loba mata-matana euy. Jadi lamun urang ngambah ka lemburna terang-terangan isi we engke dicurigakeun lamun aya nanaon teh. Tangtu we urang teh bakal dicuriga. Tah kuituna mame asup ka sisi ka jero lembur, urang nyalingkar we urang mah. Nyangan tempat anu sunyi anu jauh ka pamukiman warga lembur euy saterusna aku uing mah rek make topeng maung teh tah maneh mah kapan rek ngaleungit teh matakeun eta jimat teh euy jadi kitu atuh rancang maneh teh jer euy nyal bae atuh kuah maneh bae atuh tapi kira-kira nah dewek teh bakal selamat kitu maka toh yanta ku company mun make jimat teh atuh moal apes nya duka teuing atuh perkara eta mah kapan eta jimat oge susukanan we atuh ari dipake jalan bener mah
bakal selamat euy, tetep moal katingaliku musuh. Ya lamun katingaliku musuh mah wajahna we kudu lumpat maneh teh. Bisi ditembak tah bujur teh tah. Deung basa lamun ditembak bujur, kumaha lamun ditembak teh sirah, kumaha lamun engke teh maewet. Ah, maneh majar hanying sinan. Dewek atuh, jadi rumegak atuh pikeun. Ini ka ditu atuh. Yang moal atuh jer, moal heng moal atuh. Dah uing oge tangtu moal ngantep atuh lamun maneh dina bahaya mah euy. Tangtu bakal nulungan sia. Heueuh kitu mah atuh syukur atuh. Dewek teh regreg euy jer. Ngan bae nah hanya tuan pan teh kiwari mah jadi dinda sekarang hayat atuh ka warga lembur, ka paran baheula mah mani bela pisan atuh ka para sonagar teh atuh euy. Hanya duka teuing atuh euy, da meureunan tuntutan di atas hanana. Kiwari mah manehna teh geus boga kakawasaan tah pihak Walanda ti Jawa Walak teh tah. Walanda geus ngalindih kakawasaan anu didayuh teh ya. Nyata adipati teh geus digantikeun ku Walanda yeuna mah. Nya jeung deui cenah lain ukur di tempat anu deket ti urang wungkul. Di wilayah sejen oge tah Walanda teh geus ngagalaksak. Malah mah robah kerajaan-kerajaan anu ditaluk-talukeun tah. Kutan teh kitu atuh euy. Nah eta bangsa urang mah tengah lawan atuh jer. Ih. Lain tengah lawan merenda puguh. Bangsa urang mah tengah hiji teh samiuk. Eueuh. Nya eueuh anu hideung anu bisa ngahijikeun tah pikeun ngalawan maranehanana. Kapan teh teh lah ari company mah manehna teh geus kasusun pisan tah sagala rupana teh geus strategi jeung politikna teh pinter pisan matakna lantip pisan tah dina ngeleh-ngelehkeun tiap pamarentahan di wilayah-wilayah teh ku cara ditipu muslihat mah yang kumaha bae carana. Alah licik atuh euy eta si bule teh licik pisan atuh. Yang matak euy urang teh kudu waspada manehna teh licik pisan pinter ngabobodo ku kituna urang ulah undang katipu euy. Heueuh atuh moal atuh dalem kumaha katipu atuh kapan pinter atuh. Tah ku kituna urang ge kudu make otak euy dina ngalawanan eta si Walanda teh. Kumaha atuh maksudna make otak sagala rupa dawek macan ngarti euy jer. Enya maksudna make otak teh ulah ngandeukeun wae otot dina ngalawan eta si bule teh. Urang teh kudu make taktik nyaeta make otak make strategi sangkan cayna herang laukna beunang musuh bisa diusir ti lembur anu aya eta benteng teh euy. Sugan we atuh kahudang tah semangat juang warga lembur anu sejena teh lamun ku urang geus dimitian mah. Heueuh atuh mugia bae atuh eta teh meureun alatan eueuh na hijina warga lembur atuh euy pikeun ngababarengan ngalawan musuh atuh. Nyata eta alatan sewang-sewangan we mikirkeun kahirupan pribadi teu mikir kahirupan umum. Jadina nya meunah we pikeun eta bangsa asing mah ngajajah ka pribumi teh nya ka bangsa urang kitu maksud teh. Heueuh atuh heueuh si Ujel jeung Surahing kitu we bari ngobrol hitung-hitung ngareureuheul geus kitu mah manehna neruskeun di lampahna rumah lembur anu geus kaliwatan bener bae cenah. Kayaan di lembur-lembur teh kiwari mah loba anu kasiksa jeung katalang nasara. Malahan mah loba pamudan anu digawekeun ku eta POC teh. Anu ngabangun benteng mah, anu ngabangun jalan mah jeung sagala rupana. Ditu deui patanina, loba anu digawekeun atuh ngurus lahana pihakna company atawa lahana teh dijadikeun nya kebon ngan bae di belakang teh ku babalakan pamentan eta Walanda atawa company. Kita dihasilna teh dikeruk kauntunganna teh ku company anu ngarugikeun abi keuna rahayat.
Kira-kira wanci nge seradara berdepan harita teh si ujar jing si roheng nge serektar pi kalemburna eta tuan van. Anu dimana di eta lembur kaya hiji benteng pertahanan. Merupakan hiji benteng anu dibangun ke tuan van. Upi ke. Enyak. Merhatikan keamanan di sekuliah anak lembur-lembur sejen. Anu irina kekawasan manehana. Harita manehana teh. Enyak si ujar jing si roheng. Mante nyaring kerwek kasih si rungkun terus namanya nyerumput baik barik ngirik-ngirik kayaan di eta lembur nunggu-nunggu waktu anu wanci anu pas pikeun ngayakeun tindakan ka eta benteng pertahanan. Tah euy ayeuna mah urang nyumput teu rawi di dieu euy keun ulah wakangalakeun tindakan lah menengok engkeng geus rada poe lamun ayeuna mah cang kieu derek si kepanyahoan ku eta walanda tah kinae lah rada peutingnya heueuh atuh eno urang kudu deuleuh we di dieu atuh bari reureuh atuh kapan derek teh mani luhur teh kasangkil capek naker atuh leumpangan sakumaha kitu jauhna atuh kapan biasana ge numpak padati atuh ari ayeuna ngagunakeun leumpang atuh nyakeun bae atuh hitung-hitung olahraga we euy. Kapan urang teh kudu kuat atuh fisik teh datang tuh we awal akhir mah bangsa urang teh datang tuh bakal perang tah jeung walanda teh datang tuh loba jalma anu teu satuju ku kadatanganna eta bangsa asing anu geus ngalindih ka pribumi teh euy. Heueuh atuh heueuh. Geus kitu masih ujar teh masih wae ngaluarkeun bako. Itu deh jeung rokok anu geus biasa. Karesep na eta si roheng song diasongkeun ka si roheng. Tah sok euy. Rek ngarokok rek bako ge aya euy. Heueuh atuh kadieukeun. Urang kudu ku dewek atuh. Atuh geus kitu magap ditampanan eta ku si roheng. Seterusnya mah diseungeut bae rokok. Beduh, diseungeut. Haseupna mani mulek. Alas ya. Eta haseup mani mulek kitu euy. Lamun kaparangan aya jalma anu ngaliwat mah ningali karungkun aya haseup tangtu we euy disangana teh juri heueuh atuh keun bae lah singgah sowakeun atuh cik si roheng mana jongjon bae bari ngalepus udud bae degung si lamanya waktu wanyat kasih hujan kumaha atuh euy jam sabaraha urang asup ka jero atuh nya tungguan we lah sakeuting deui lamun geus cempling tah urang teh ngalakukeun tindakan ngan wayahna meureun urang teh masing-masing dina ngalakukeun tindakan teh kumaha atuh can ngarti dewek mah atuh jelaskeun bae atuh anya kapan ari uing mah bakal ngayakeun serangan teh terang-terangan nyata bakal ngakukeun si topeng maung euy itu deui uing teh bakal robah wujud jadi maung lodaya teh ya. Tak ada maneh mah tangtu nake bakal ngelengit bakal tekatan nyek tenjo tah kukituna maneh teh wayah nawe panderi kaituna sabab atuh agun barang mah lila oi hai uing mah bisa lempang gancang atau lompat tarik maneh mah kapan teh bisa nuturkan uing dan we urang obrak abrik hela lah ku uing kalau mengus kayaan ngis ribu tak maneh oke ngelakukan tindakan oi. Siap atuh komandan siap. Ket nurut baik kumaha eta rancang maneh atuh jer sareng kupimpinan ieu pasukan atuh. Pasukan ukur maneh meureun pasukanana. Uing teh jadi komandanna. Nya sugan we engke mah euy. Anu milu kana perjuangan urang teh nambahan lah. Urang ajakan we sakur-sakur warga lembur anu boga kawani mah yang loba kahayang pikeun ngusir eta panjajah teh. Heueuh atuh keun baik urang balakan baik ku urang atuh. Atuh ari geus cukup pamalehna reureuh di eta runggu. Geus kitu masih ujar teh manehna ngakibageun awak. Jang ngeleuk jadi maung lodaya anu sakitu gede. Gaur-gaur eta maung teh gagauran bae bari pok teu cicarita ditujukeun ka si roheng. Tah urang dek ini diheula we uing mah. Urang ngamimitian teh ngan bae ka hade maneh. Kudu ati-atinya
kade poho etata gunakan eta jimat na bisider maneh terasaan geus make jimat tapi namanya teh katenjo ku eta Walanda kumaha lamun ditembak teh maneh teh heueuh atuh moal poho atuh pasti bakal digunakan heula ieu jimat atuh. Atuh ari geus kitu mah si ujar mah heulaan bae ini tinggalkeun si roheng anu cicing di rungkun saheulaanan sebab anu bakal ngayakeun tindakan teh nyaeta si ujar heula teh kumbrak abdi pertahanan eta di benteng bukan atuan pan teh pelesat bae eta mah jelemaan si ujar kiwari ngapelesat muruk ka benteng pertahanan keuntungna ayeuna ngeunaan si ujar. Jadi si rohingan mereka yakin diserangan ke eta benteng kocapkan di jero eta benteng. Jadi nanti dumuk kematuh na eta tuan pan et jeng sapara kanja. Mana nanti ker kebenaran ker ngobrol ditujukan ke para prajurit. Anu diwangun ku para upas. Tuan, badai ngadugikan perintah di atasan ek kanggo sadaya para upas. Anu ngabedikan diri. Kapamarentahan company, neng? Ya bangga tuan, naon anu bari dugikeun teh. Isim abdi sejatumut sareng taat we, kana naon rupa anu bakal dugikeun. Leres tuan lah, naon kitu. Jeung para upas manehna panasaran ka eta si tuan pan. Tuan tos nampi perintah di atasan X anu aya di dayu supados langkung urang teh neken ka para pribumi nyaeta para warga lembur sangkan maranehna teh langkung kiat dina ngokolakeun lahan neng supados hasilna langkung mu cekil tuan eta mu cekil sabab atasan aik miharep perkebunan urang tiasa ngahasilkeun rupi-rupi hasil tani anu tiasa diekspor ka luar negeri dai kanggo kaperjokian penghasilan pihak pemerintah pusat di negeri X cek eta tuhan van eut manehna teh mamatahan para prajurit mamarubakeun upas diwangun ku bangsa urang pikeun indah sekarang hayat nya cenah pikeun maksa sangkan manehna teh mapolakeun lahan sangkan leuwih kiat dina pepelakanan ngan sangkan hasilna teh leuwih gede bae nya tuan. Tapi kapanan loba jalma nu nolak? Malahan mamanehna leuwih mentingkeun melakan lahan nanti ku pelakan sorangan da cenah pikeun kebutuhan tuan. Kudu kumaha lamun anu kitu? Pami ayang warga lembur anu cobi-cobi ngabangkang alim melak pepelakan anu pangantos dicayogikeun ku pihak company eta pribumi teh kedah narima hukuman eh? Dikumahakan tuan dihukumna kedah nampah hukuman dicangkalak dicandak ka iya penting satelusna bakal nampi hukuman cambuk ne saupami tetap ngabangkan tangkes baik olahan bakal dicabel ke pihak company tak itu kumaha ngartos. Nyanya ngarti tuan lah. Ken ku kuring bakal ditepikan. Ngan iteh. Mual ayah perlawanan anu rohaka gitu tuan. Dirahayat. Sebab kebijakan iteh tang tuwe. Bakal ngarugikan bikin sebagian gede rahayat mah. Anu kelengitan kasabna. Sebab lebih mentikan kepentingan company dah gitu tuan. Cik etau upah semanehna teh. Mere pandapat na keta si tuan apan ngeraan kebijaksanaan anu dibiak ditepikan kudunungan. Tuan oke ngerti kukitu na pilih ayah perlawanan di para warga lembur kitu dari para pribumi anu cobi-cobi
ngalawan ka company, kukitu na urang kedanga jagi pertahanan di iya benteng. Anu langkung kuat, ne? Oh, oke. Kedasa seer-seerna narikan jelema pikeun dijadikeun upas, ne? Nya tuan. Keun wae lah ngarkaranangan upas mah. Nu penting mah kajamin kahirupanana tuan. Jalma sangsara mah babari, tinggal dipipita wae ku harta bana. Nu minimal kacukupan pangabutuhna. Tang tu manehna bakal badaek. Jadi ngabdi ka tuan. Tah kitu tuan. Cek eta upas manehna teh. Ngabejakeun carana. Eta bangsa pribumi anu pilut ka bangsa deung. Tebuka ajian ina jen diri manehna leuwih mentingkeun kepentingan dirina pribadi. Tapi nyukupan engka butuh hirupna demi ngahonta jabatanan manehna ngorbankeun dulur sabangsana. Leuwih ngabela bangsa deungeun tibatan manehna nolak kadatangan bangsa deungeun. Kitu aku kutantari jelema teh. Teu alus kabeh aya we anu sok rajin deuleuk-deuleuk ka boga hate goreng ka sasama. Ari kitu na mah manehna jalma anu saraka anu mentingkeun hawa nafsuna teu mentingkeun hate nuranina. Saya pisan. Bagus neng. Wayana penjagaan di sekeliling benteng kita diperhatoskan bila ayah jami anu nyerang neng. Ya tuan kun lah. Ya siap tuan, abang kona mah aman lah. Ya upas teh disebar bikin patroli malahan mah lain sekuliah benteng wungku tuan di tempat anu di lemur-lemur anu terjauh di benteng ke diayakeun patroli we tuan lah arah kondusif jeung eta upah sarua manehna laporan ka si tuan pan atuh ari geus kitu mah si tuan pan eting ngoloyong diasup ka jero kamar manehna marik rereuh istirahat bae jeung kiwari mareureug sabab anak buahna teh kiwari geus nyaho kana naon rupa nu disdi bejakeun ku atasanana tangtu bae bakal dilaksanakeun kalawan bener cenah sabab eta dua upas teh mangrupakeun kapercayaan si tuan empan anu geus kapercaya wanci peuting geus sumanding kadenge suara cangkri kecih-kecih ciang-ciang cari cangkas jeung bebence reang patemalan kayaan di luar teh kiwari geus sepi jempling kawan tu kayaan teh keur hujan ngan bae tepati gede atuh harita upas anu aya di luar teh manehna kapaksa rasup ka jero benteng bae tapi di luar teh di antara balebegna peuting si ujer anu dina ciri maungna teh harita teh ngadeukeutan eta benteng geblay eta maung teh ngadeukeutan puguh we atuh harita teh panjaga nu kabanyaran ngareret kaluareun eta benteng manehna teh reuwasin pisan sabab di luar teh kiwari aya maung lodai anu sakitu gede. Halo, ya mau ngoy. Titi mana oi? Jujur lain oi. Bubuwe atuh baturna nu sejen teh manehna kagigeun eta teh carita. Yen cenah di luar aya mau sagala rupa. Ah, saya naon sia teu naon oi. Neuleuh mah maung dengan derek teh oi, nah bener sia teh. Eh, bener oi, bener. Tuh tinggal oi. Tuh. Tuh. Handapeun ka saringin oi. Kade ya, ulah ngabohong sih teh, nisiran dewek ungkul. Henta benar tinggal itu. Bener hari anak pun tangga cari ingin si ujar teh mana nanti ker. Nang tumbai merhati kena kaya tak lawang pantu gerbang. Atu hari tak itu upas teh mana nak gura giru. Ngabejaan batur nak sok inggis cina itu mau ngte asup ke jero itu benteng. Itu deh bising ngaganggu kawarga lembut. Ya naon sih oi, ya naon. Itu, Kang, aya maung tuh handapeun tangka caringin meni gede oi. Ting maung ti mana ya? Juri atawa maung bener ya bisi ngaganggu ka urang ye, jeung kitu di warga lembur.
Jangan kita upas mana laporan ke atas sana. Ah, mana sih teh? Alah. Loh, mau ngoy. Mau benar ya tamu, oi. Ayo, oi, asok, oi. Urang kepung, oi. Tembak, oi, bisa jadi gangguan ke warga lembur. Gitu deh, kabaran urang kumah lamun ke dinas ngek. Tengahnya hawan dihakan kita mau ngoy. Jika kita jalman ujangkung gede mengerupakan pimpinan eta upas. Merintahkan ke anak buah nak bikin ngepung yang kalak eta mau. Jung jelang hari tabari mawad, beri ador lokna. Dikekerakeun ka eta maung anu keur ngajajan teng bae. Atuh si ujar anu surti jeung manehna teng kiwari. Geus jadi bahan perhatian bakal dikepung ku eta para upas. Puguh eta pisan anu dipihara ku si ujar sabanen teh keur mancing. Sagan para upas teh manehna teh kaluar ninggalkeun eta benteng. Sabab dina kayaan kitu manehna bakal ngalakukeun tindakan. Gajlang kiwari mah si ujar na jalman maung teh manehna ninggalkeun eta tangga caringin. Rada ngagaci deung ngajauhan eta benteng. Atuh para upas teh manehna cung jeung muda ge eta maung. Udah gay umpat ari tuh, udah gay, ulah bikin ka lolos euy. Nya euy lompat euy ka itu euy, udah gay teh euy. Nya heuh sia teh. Kira kuat diantepkeun. Kumaha lamun ke datang deui sia? Lamun ke urang keder dikarekep. Na ari maneh bodoh-bodoh teh. Kabina-bina teuing sia teh. Eh, lain kitu euy lah. Ya mun euy lah. Sokong mengkurung undang-undang kemahung kumah, namun orang teke dihakan, siyaoy. Jika kita upas, mana nama kebangun anu hari aman pisan. Kawan tunggu sekarang saya tunuh, jengkangaran anu udah kemahung, betang tuh gede resiko na. Tapi di benyeng hari teku batur na, nuahir nama tu kepaksa lompat, mudag-mudag eta mahung. Nudi udag teh hari tate maneh na, teh ajulang-ajulang baik, teh saling keran. Sekapeng masyora teh makan kadenge. Di para upas, cedor. Tapi hari tadi tak mau teh, kita kena lihat nak. Ujilang aja, nyingkahan pelor anu ting hariung rek nyasar kan awak. Kuliwat hari tadi si ujar mana nang kuliwat, kiwari mana nang isarin wujud jadi ciri mesi ujar memakai topeng mau. Ciri mana nang cecoretan di antara pelak begnapeti. Nyaho-nyaho eta para upas teting kocak sabab kebenangan ku panarayang si ujar antar kenyahuan di mana datang. Aduh. Hari taya salah caurang upas anu di seren ku si ujar. Terus dibawa ke narungku. Geus gitu mah kadenge sora tenggelan. Ceku, cebrot. Puguh eta batur anu ngadenge. Eta sora. Mana nak kepa hibut? Kulaun oi. Batur urang kaos anu ditandasa oi, wabari hakan ku mau oi. Atuh bubu we. Upas anu sejena teh manehna rabeng. Ngepung ka eta rungkut. Tapi barang manehna. Tapi ka eta rungkut, dak dumadak ti jero rungkut aya anu ngapeleset kada kana mungguh cepet nakar. Nyaho-nyaho leungeunna ngaciamret nganyakar kana leungeun anu keur nyarekal eta badil. Bret, celang. Berian ukur cekal antara rara celang. Aduh, perih. Lengena kerasa perih, siapa bata di jamret kuku-kuku si ujar anu sarareuk. Nuahir nama berian antara ingges rara celang tina panjang keena. Sandungi kekageta harita si ujar ingges ngayakin ditindakan syukuna harita tengah bagikan panara cang. Nyecekannya kanan ngacong, kanan dada, itu di kanan cangkeng ayano kanan suku. Wahir nama eta upas teh loba anu ting jarengkang ting jarungkal hiuk cebron cekuk aduh alah eta upas teh harita teh teu anggap mulia loba anu geus rubuh ting jarengkang atuh ningali musuh nangis loba anu ting jarungkal si ujar loba bagi semangat manehna jejeletan bae ngadeukeutan ka upas anu sawarehna anu keur neneangan maung teh. Sarua we nasibna teh eta upas anu keur ngudag teh kiwari mah jadi korban kagarangan si Uja. Nu akhirna mah upas loba nu geus kapiuhan teh inget demi alam. Eta urang caturkeun si roheng manehna nunturkeun paneuri nu akhirna ge manehna anjog ka eta benteng. Tapi oge atuh ka dieu euy. Mana si ujar atuh. Nah, geus asup ka jero kitu. Jeung si roheng manehna ngedikan si ujar tetela anu can aya nepi ka dinya. So padahal masih ujar mamane nanti kapan kali udah ku para upas. Ketinggali di jero eta benteng teh ukur aya sababa sabubuhan para upas.
Dan pugus bagian gede makir ngujak muda ke si Ujer. Alah, nak ke mana tuh si Ujer teh? Suka tengges tapi katil atuh. Tapi dia jelok teh ukur ayah upah sama barak urang atuh. Nak ke mana kapan cana dijagaan ku upah musak itu lo bana atuh. Cek si roh yang manena barik kalacat naik ke eta pente. Eh, itu dekat tempuan ku eta upah anu kur tulang cireng weh. Panona teh kawas mata peda baik belotot tapi teu bisa nempok. Rasakeun sia ku aing bakal di gareketek kedel. Satu harita si roheng teh meunang iseng ngaleketek ka eta upas anu keur lajag-lejeg bae. Alah. Naon euy? Nu ngaleketek ka dewek euy. Jeung eta upas manehna kaget sabab cangkengna teh aya nu ngaleketek. Naon sia teh? Dewek mah teu ngaleketek maneh deuleu. Ih, aya nu ngaleketek ka cangkeng dewek euy. Lah. Wah, juri gitu, juri. Pira ku juri sih, oi. Kapan sakit carang, nasi ya, ha. Jika itu upas, mana kaget. Geris gitu masih roh yang tengah deketan ka upas, anu hiji deh, anu biya, mana panasaran. Nah, naon cara kejadian nunggu sekarang dapat. Dawa anu yang ngeleketek segala rupa. Harta sih rahadat anu didegungkan ku si roh yang. Aduh. Nah, saya tengah degungkan sirah dewek sih, deh. Eh, tong mitna sih, saya anu degungkan sirah mana. Buh, kayak tadi kayak nunggu ngeketek karena cangkeng teh suka teh mana, oi? Jadi lain mana nunggu ada kungkun karena hulu udah bete, oi? Lain. Atuh dua nanti harulang mana nak kaget, nah sih aja. Kamu bisa ngelakukan apa? Dekung ngesilat teh nyaho ke nyaho nganti pada datang. Nyaho kiwari masirah nak ayah nunggu adukan. Berdung. Atuh sirah eta dua upas diadukan ingku si rohin. Bugu oi, mani ngociap. Kudebut. Kedua nanti katul lengan sebab sirah nanti liurin diadukan diadu banteng ke ku si roheng. Meski itu masih roheng mana si roheng mana nama tak kendi. Kapisa nak nyata nggak deketan upas anu ker ngecarga di eta jero bente. Nu akhir nama lupa upas anu kabenanan. Lupa nu rubuh tebu puku puguhe atu. Lupa nu tinggorok ting cerwok sebab sana ayat. Nu tekanya hongan seranganan. Tersekasar tekanya hongan sirim nyahonya aho. Lomba upas anu ting jarung gabai. Pukuwe atu situan pan et oge maneh na reuwaseun. Anu aya di jero kamar na manehna langsung kentak kaluar. Oh, ada apa? Ada suara berisik di luar, ha? Jeuk eta situan tumanya. Saya juga tidak tahu, tuan. Rupanya ada serangan di luar, tuan. Jeuk eta badegan anu sarua bang sabule. Oh, kurang ajar. Ada serangan apa, Nek? Itu para upas kayang ting carawak, ting garawak. Atuh harita teh situan manehna kaluar ningalikeun kayaan di luar puka tinggal di harita teh para upas celoba anu lalumpatan. Barang anjuk ka hareupeun situan pok laporan. Tuan, aya serangan. Nan bae serangan lain serangan jelema, tuan. Serangan ti jurig. Da loba para upas anu ting jarengkang teu pupuguh. Kapajeng deui, kapan di luar tadi teh aya maung anu kacida gedena tuan. Kugituna diudag ku para upas. Tapi nepikeun kaki wari, sabagian upas anu ngudag eta maung teh eueuh baralik ni tuan. Munggu aneh pisan. Ada apa ini sebenarnya? Apa benar ada serangan makhluk gaib? Juga kenapa ada harimau segala nih? Hanya tuan, bugu aya harimau meunik gede tuan. Kukituna anak buah teh ngudag. Kumaehan eta maung. Nepi si asup ka dieu. Itu dia bisi ngahakan ka warga lemur tuan. Tapi tuh loba para upas anu ting jarungga teu pupuguh. Jeuk eta upas anu lapor pupuguh we situan. Padahal teh manehna bingungan pisan. Manehna geus ngahuleng na tengah tina naon cenah. Nu geus karana pan di eta benteng. Ribut marintahkan upah sepikun manehna teh ngajaga diri lah. Suk inggis manehna jadi sasaran serangan anu datang tekanya hawan tiwana-tiwana yang tekanya hawan syahasan. Amankan ini tempat. Ayo jaga tu ek bisir ek di celakai sama itu makhluk halus nih. Ayo dari tahu upah sepikun ngalingkung eta awak situan.
Asup ka jero kamar nak cetrek kiwari kamar teh dikunci ke. Atuh ari teu upas teh mana ting jaga bae. Ngajagaan lawang kamar bisi inggis eta makhluk nu katinggal teh ngaganggu ka situan apaan eleuh mitra. Waktu asna parantos teh nyekap andinya, cek da urang tuna jajar carita di jadi urang teraskeun dina seri anu salajengna. Atuh mang pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.